Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana Muhammad ibn al-Hanifa al-Hanafi nasabaki Muhammad kang putalanang Ki Hanafiyah radhiyallahu anhu muga nilar bendu sapa anu saking Muhammad. Yaqulu iku ngucap ya Muhammad kutila ma'al Husain den bunuh sumertana Sayyidina Husain bin Ali 16 rajulan. Apa 16 wong lanang kulluhum min waladi Fatimah Az-Zahra. Dari sakabeh 16 iku tetep saking turunan atau anak Siti Fatimah Zahra radhiyallahu anha. Muga nilar bendu sapa anha saking Fatimah. Ieu mah kebenaran terjadi Karbala 10 Asyura. Wari urang aya dina bulan Muharram, di bulan Muharram teh aya puasa Asyura. Kangjeng Nabi sumping ti Mekah ka Madinah, urang Madinah paruasa. Kangjeng Nabi naros, wahai ahli Madinah, kok ieu paruasa aya naon? Oh, tanggal 10 Asyura ya Rasulullah. Ai kitu. Oh, Kangjeng Nabi Yunus disalametkeun keluar ti lauk 10 Asyura, Kangjeng Nabi Yusuf 10 Asyura, Kangjeng Nabi Ibrahim 10 Asyura, Kangjeng Nabi Yakub ningali deui matana 10 Asyura. Kemudian 10 Asyura na ieu ku kami bangsa Yahudi ya, bangsa Yahudi 10 Asyura teh loba kajadian-kajadian di antara nu paling dahsyat adalah salametna rombongan Musa, Kangjeng Nabi Musa alaihis salam tina kejaran Fir'aun 10 Asyura. Disalametkeun Kangjeng Nabi Nu tina parahuna 10 Asyura. Nu mantak jadi kebanggaan 10 Asyura kami mah puasa. Hehe, cak Kangjeng Nabi atuh kami leuwih utama tibatan anjeun. Nu mantak cek Kangjeng Nabi, lamun kaula ye hirup datang ka engke deui bakal puasa Tasu'a tanggal 9. Nu mantak cak Kangjeng Nabi sumu Asyura wa ma qablahu wa ma ba'da. Puasa anjeun dina tanggal 10 Muharram oge jeung poe memehna jeung poe entasna. Sahabat nanya, kok pan Yahudi mangan Asyura dong? Urang kudu ngaku ngabejaan, ngabedaan kaya khaliful Yahuda wan Nasara. Sulayaan ku anjeun Yahudi jeung Nasara. Yahudi mah puasana tanggal 10, urang jeung tanggal 9. Lamun hayang beda, ulah puasa sama sekali. Eta nu akur mah tah. Puasa tanggal 10, tanggal hiji Kamis, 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 Jumat, Sabtu, berarti tanggal 10 Sabtu Asyura, memehna Jumat ngaranna Tasu'a. Nusa entas nama endek mang endek dilaksanakeun dek entekeun bae cak pikih dua bae Tasu'a jeung Asyura. Mun cak ahli tasawuf tilu, Tasu'a, Asyura jeung 11. Jadi urang berarti minggu hareup mah puasa Jumat, puasa Tasu'a, puasa Sabtuna Asyura. Nu mantak dua, abeh beda jeung Yahudi atawa mun hayang beda ulah asana loba anu eta tah. Bloon biasa siapa. Moal kaburu mun didongengkeun Sidina Husain. Sidina Husain berangkat ti Madinah ka Mekah tanggal 2 Haji. Begitu datang ke Mekah dek hajian geus umroh, tiba-tiba mimpi Sidina Husain kudu berangkat ke Kufah. Ya, tanggal 7 8 nu ukuran aturan wukuf nya nama berangkat melalui Tanaim. Di Tanaim geus dijegal ku rombongan kitu Yazid. Nah iyalah tidinya langsung diskusi diplomasi luar biasa Sidina Husain. Lolos, lolos tidinya berangkat terus terus naik onta. Tah, kemudian jarombongan anu lobaan. Kemudian kayak bakal diceritakan asli ieu mah asalnya hobae Karbala. Heulanan ke caritakeun ti mimiti lahirna insyaallah ku kula keur dirangkum ku ari nyokotan ti hadis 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 ke didongengkeun supaya nu kolot ge nyaho. Moal kebal deui mah ieu. Asa ulah paeh isukan bae. Ieu mah tengahna we heulanan. Berangkat terus sampailah ke Kufah. Pantat tadina ge Sidina Hasan jeung Sidina Husain lahir mah di Madinah, dibawa ku Sidina Ali ka Kufah. Nu kamari milu jeung kula ka Kufah, ningali imah Sidina Ali lah leutik. Kemudian aya kamar leutik, didinya diceritakeun bahwa ieu teh kamar Hasan jeung Husain, ieu kamar Sidina Ali, ieu dapurna, ieu paranti narima tamuna. Seorang raja gubernur saat eta, Masya Allah, jang narima tamuna hanya 2 meter kali 3 meter, 2 kali 3 leutik. Komo kamar Sina Hasan jeung Sina Husain mah leutik jasa duaan didinya. Tak tidinya setelah Sidina Ali terbunuh kan Sidina Hasan jeung Husain ka Madinah. Di Madinah di dijalah Sidina Hasan teh kapan kita mimpin ke bakal jelas sama ieu mah singkatna bae. Terus Sayyidina Husain kita beat ka mana ye, ka Muawiyah. Emang kunaon kitu ta Muawiyah? Ketika Kangjeng Nabi pupus anu terpilih Sayyidina Abu Bakar, nyana panas, padahal nyana sahabat tuh paling menonjol di medan-medan laga sebagai panglima adalah Muawiyah. Kunaon anu dipilih Sayyidina Abu Bakar? Mulai dengki ti harita. Tapi ieu sahabat teu meunang di luar ngaji ye. Ieu mah keur carita bae. Pada urangna bae ke teu meunang ngadongengkeun nya. Mun ngadongengkeun pada urangna bae kitu deui. Kitu bae lanan. Sebab ieu sahabat jeung sahabat nu mantak sieun ge ngadongengkeun ieu mah sieun. Kan Muawiyah teh sahabat panglima Kangjeng Nabi. Tapi didinya masih keneh Sayyidina Muawiyah teh kitu nahan kasabaran. Ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq selesai tina jabatan khalifahna, sugan kapake deui Sayyidina Muawiyah, kunaon Sayyidina Umar nu ditaekeun. Mulailah Sayyidina Muawiyah di dia ngabangun kekuatan armada. Nyana nyieun kitu armada-armada kekuatan. Jadi berarti oposisi. Itulah Sayyidina Muawiyah. Begitu ditungguan beres Sayyidina Umar, nyana ngangsongkeun diri Sayyidina Utsman nu naek. Nah iyalah makin dendam tah Sayyidina Muawiyah. Balik Sayyidina Muawiyah ke Irak, Kufah. Didinyalah nyieun kekuatan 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 kekuatan. Setelah Sayyidina Utsman tumbang, lain tumbang eureun, kemudian naik Sayyidina Ali, dahsyat-dahsyat Sayyidina Ali, peranglah jeung Sayyidina Muawiyah. Lantaran naon? Ieu tita tadina ge hayang jadi pamimpin. Masya Allah, kos gitulah kepemimpinan. Secara zahir mah kos itu secara zahir. Akhirnya ya ribet Sayyidina Ali tumbang lantaran na pedang. Engke diceritakan insya Allah satu persatu. Nah ieu mah diceritakan Karbala. Didinyalah terus Sayyidina Hasan bangkit. Nah, Sayyidina Hasan, kemudian Sayyidina Husain, Sayyidina Husain kita beat ke Sayyidina Muawiyah. Sayyidina Muawiyah maot, Yazid kita beat ke Yazid putra daripada Muawiyah. Teu daekeun zaman Muawiyah jeung Sayyidina Ali bapak jeung bapak, kuari zaman anak Yazid jeung Sayyidina Husain. Kemudian panglimana adalah Abdullah bin Ziyad. Ieu paling buang kawarah mah. Idinyalah kabur Sayyidina Husain ke Madinah, di Madinah terus yang kekuatan loba pengikutnya hampir luar biasa. Berangkatlah ke Mekah hasil daripada mimpi jeung mimpi-mimpi nu tadi dicaritakeun kamari bahwa bakal terbunuh geus nyahoeun Sayyidina Husain. Sebab Sayyidina Husain penghulu manusia anu geus caritakeun ku Kangjeng Nabi, dua pemuda anu bakal jadi keistimewaan di sorga cek Kangjeng Nabi. Bakal katingali dua pemuda saha eta? Hasan bin Husain incu kaula. Jadinya langsung dicaritakeun dina impian bakal perang jeung bakal terbunuh geus nyahoeun Sayyidina Husain mah. Nu mantak Sayyidina Husain mah kapan ieu teh termasuk kana kitu mursyid. Malaikat Jibril ti Gusti Allah, ti malaikat Jibril ka Kangjeng Nabi, ti Kangjeng Nabi ka Sayyidina Ali, ti Sayyidina Ali ka Sayyidina Husain, mursyid. Dina thariqah moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain. Moal aya nu kaluar ti Sayyidina Husain, moal aya. Jadinya terus ke Syekh Muhammad Bakir. Nah, terus saya Sayyidina Husain teh mimpi ke Mekah. Lantaran lantaran tadi dek ka Mekah keburu mimpi deui, tanggal 7 tanggal 8 berangkat. Nu kuduna wukuf nyana berangkat melalui Tanaim ka Kufah. Di Kufah geus disadiakeun jang peperangan-peperangan ku Yazid. Jadinya beberapa hari berarti datang ke tanggal 1 Muharram masih di jalan, tanggal 2 Muharram masih di jalan, tanggal 3 Muharram, sampailah tanggal 7 sampailah di Karbala. Nyieun kemah-kemah ngaran-ngarana keur dicatetan ku kula saha nu milu awewe turunan Kangjeng Nabi Syarifah Syarifah berarti kitu keneh putra daripada Sayyidina Hasan, putra daripada Sayyidina Husain. Urang lamun ka Karbala ka ditu bakal aya di dinya teh nu mawa cai kieu bae ye, cai ngorolok bae. Nah eta bakal dicaritakeun insyaallah Abul Fadl Abbas eta teh dulur Sayyidina Husain beda mah. Nah ieu lamun urang geus ka ditu ka Iran nganyaho urang makom Sayyidina Husain Karbala bakal nyaho kabayang be ta Karbala teh. Aya Abul Fadl Abbas eta cai ngorolok bae di dinya lantaran ketika Sayyidina Husain, Sayyidina Husain panglima anu henteu terkalahkan luar biasa. Luar biasa titah beat ka Yazid teh embung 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 lantaran naon ieu? Sebab Yazid eta neruskeun Muawiyah. Nu matak embung naon? Lantaran perpuluh dilaksanakeun haram ieu cek Sayyidina Husain teh. Di antarana aya sababaraha poin anu dirobah nu di zaman Kangjeng ku Sayyidina Muawiyah dilanjutkeun ku Yazid. Jadi berarti merangan batil Sayyidina Husain teh. Hargai kaula sebagai incu Muhammad, incu Rasulullah. Anjeun geus karobah hukum-hukum menang ti bapak kolot kaula. Kula mah datang ka Irak ge moal kudu beat ka nu ngaran Yazid. Satungtung Yazid nyalaksanakeun luar aturan Al-Qur'anul Karim. Masya Allah. Tidinya lah terus yang tenda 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 ayeuna perang. Sapoe istimewa Sayyidina Husain. Dua poe loba nu gugur. Katilu poe tanggal 10 tanggal 9 Sayyidina Husain leungeun nu kencana geus dek potong. Ah, kasorekeunana ieu na kena panah. Dek. Geus ka dieu bercucuran darah. Istirahat. Istirahat Sayyidina Husain lantaran wah perangna geus eueuh tanding. Jadi lamun Sayyidina Husain turun ke medan laga, ha kafir teh geus teu ka itu bret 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 keistimewaan ngulinkeun kuda jeung ngulinkeun naon panah jeung pedang. Iyalah Sayyidina Husain. Tah baju nu waktu dipake ku manehanna perang warnana kos kieu. Tah nu di luar teh nyaho. Nah, mantak di Iran aya tilu rupa, engke bakal di Kupah. Hiji warna hideung, dua warna merah, tilu semu beureum, kaopat warna model kieu. Ye, ieu lah nu dipake ku Sayyidina Husain, warnana lain ieu. Nah, itu sembarangan nih make ieu teh sembarangan. Tuh, gitulah supaya nyaho itu Sayyidina Husain tanggal 10 geus tanggal 9 hari tanggal berguguran berguguran geus nyahoeun. Begitu ku Siti Zainab diulahkeun ge perang terus nyarekan Sayyidina Husain kula geus nyaho bakal maot dahaga Sayyidina Husain teh. Mentak Abul Fadl nyokot ka Bengawan Efrat tidinya teh dihadang sanggeus dihadang nyana teh dipenggaskeun leungeunna nu hiji kencapan nyokot cai di Sungai Efrat. Begitu cai nyokot di dieu dicekel ku nu ieu ditumbangkeun ku musuh ku tentara Yazid. Dah kusungut ku anu kusungut tah tinggal ieu nyekel make kuda ieu geus eplek-eplekan kusungut. Nah kuari ieu udah belah ieu bas tinggal make ieu doang nya tah. Padahal nyana ge dahaga tapi nyana teu wani nginum lantaran Sayyidina Husain can nginum. Naon sababna nu matak teu wani nginum? Nyana lamun nginum maknya nyana seubeuh Sayyidina Husain ieu mah dahaga maknya miheulaan Sayyidina Husain teu sanggup nyana teh kitu naon ngaranna ngeunah nginum seger di atas penderitaan batur. Sakitu keur perang masih keneh nyana teh tah naon karena adab-adaban datang ka dinya. Ya dianggeuskeun bae langsung cegek tumbang. Oh, nu nginum saurang-urang acan. Nu mentak lambangna ke di Karbala cai. Teu diais ka dieu, ngorolok ka dieu. Ketika kula zarah ka ditu ditanyakeun, "Ieu cai naon?" Urang ditu lagi hampir teu nyaraho. Tah sejarahna aya dina hadis kos kitulah nu mentak jadilah lambang sebagian, sebagian besar nyaho. Komo nu zararah mah geus teu nyaho kaler kidul mah tah mah geus. Kukula didongengkeun, oh kitu mentak jadilah lambang cai. Tah Sayyidina Husain langsung dahaga, sanggeus dahaga geus teu kuat ku dahaga-dahagana. Jadi dalam henteu keur perang, sanggeus henteu keur perang keur tenang tanggal 10 datanglah ke Syam. Nah, utusan daripada Umar bin Abdul nu kamari dicaritakeun di dieu tah pembunuhna Umar teh Umar bin Abdul lain sebenarnya mentak persina kil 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 asli nama kos kitu. Langsung bae ditumbangkeun jeger dibelah heula jeger memehna heula memeh lantaran kuat jasa Sayyidina Husain mah hampir eleh tentara Yazid sakitu lobana hampir eleh. Nah kuari Sayyidina Husain teh dikakalakeun cek Syamir kuari kieu di seluruh arah urang panah ya Husain. Jadi dipanah di seluruh arah kaler kidul wetan kulon dipanah cep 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 geus beres ngaguling nyana turun dibelah heula di dina jeger geus dibelah langsung nyana neuleuh surga seuri nyana teh. Bahkan Kangjeng Nabi geus nyawean cak Kangjeng Nabi cak cak Kangjeng Nabi na ieu lah janji Gusti Allah nu pernah ku Abah dicaritakeun bahwa anjeun bakal jadi syahid. Cak nyana ambis jasa ngeunah jasa hayang hirup deui hayang perang deui. Pohara jasa tadi kitu-kitu ge urang mun titah perang embung bae. Embung bae. Masya Allah. Kitulah Sayyidina Husain. Husain ieu mah tak mursyiduna. Nah, wa mudabbiruna wa murabbiruna. Nah, iyalah Sayyidina Husain. Langsung ditumbangkeun, ditum ieu na huluna make pedang. Heh, pisah. Sanggeus pisah careuri kabeh. Ke nu ngaran Zainab, nu ngaran Fatimah incu ieu mah Zainab incu, Zainab Zainab Fatimah incu. Dari putra Sayyidina Hasan jeung Sayyidina Husain kabeh araya ngaran-ngaran engke. Tah ieu mah huluna di dinya begitu dihareupan ku Siti Zainab, Siti Zainab ceurik, kemudian Siti Zainab terasa aya Kangjeng Nabi geus teu daya teu upaya sebab ieu teh kadeuleu secara zahirna mah dahsyat tapi secara batin mah geus aya di salalorga kabehan. Senyum Siti Zainab, Siti Fatimah kabeh dicokot huluna dibawa ke Umar bin Abdillah. Nah didinya dibawa, sanggeus dibawa cek Umar bikeun ka Yazid, dibikeun ka Yazid, sanggeus bikeun ka Yazid seserian Yazid bunga dengan kata kaburanana akhirna dibalangkeun titah disepakan. Tidinya lah mulai aya main bola haram, main bola tasabuh jeung eta nu main bola sarua neraka jahanam. Penghinaan terhadap cucu Kangjeng Nabi nu ngaran Sayyidina Husain radhiyallahu. Ih bangsa tarolol kabeh kabeh eureun geus mah buatan Yahudi, buatan Nasrani, urang ulah sok kikituanan ku ari mah. Ingat ketika Yazid menghina terhadap Sayyidina Husain dipakai main bola tah hulu sirah Sayyidina Husain akhirnya dibawa ke Mesir, di Mesir gitu keneh. Jadi berarti ti Kufah dibawa ke Baghdad, di Baghdad dibawa ke Mesir, penghinaan terhadap cucu Kanjeng Nabi. Luar biasa Sayyidina Husain, Sayyidina Husain geus uncang-uncang di surga. Dikuburlah sirah Sayyidina Husain di Mesir menurut sakaol, tapi ari awak nama di Karbala tah nu kamari kula kaditu ziarah ka makom Sayyidina Husain sebab nyana sebagai mursyid. Tah kitulah Karbala tanggal 10 jutaan manusia bakal datang ke Karbala. Moal katahan jutaan eta mah ti baheula jutaan manusia di berbagai negara tinggal sababaraha poe geus dipersiapkeun di Iran bakal di Kupah di bakal bakal narima jutaan manusia teu bisa katahan. Kitulah Sayyidina Husain seserian Yazid, seserian Yazid. Nah di dieulah maha kawasa Gusti Allah jeung maha segala-galana wa huwal qahiru fauqa ibadi. Aneh, di tubuh kerajaan Yazid ternyata kontroversi antaranya anak jeung penggawa-penggawana. Spontan teu menunggu bubulanan deui, hitung jari hari ke-1, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, dibaca ku masyarakat di Iran, di Irak, penghinaan Yazid terhadap Sayyidina Husain. Motifna naon? Dibaca, ternyata motifna motif kezaliman. Sayyidina Husain ieu nu bangkeun kezaliman, perang teh lain lalagaan, jihad fisabilillah. Simpati manusia terhadap Sayyidina Husain buah luar biasa, teu katahan, dek diabing Yazid ku masyarakat. Hudang Irak, Iran, Mesir, Yordan, Syria, hudang kabeh dek nubangkeun kepemimpinan Yazid. Iyalah Bani Umayyah. Masya Allah. Iyalah mungkin dicaritakeun, ieu mah caritakeun Karbala, taan manusia di Karbala. Nah, ieu urang kebenaran pas ngabahas Sayyidina Husain Karbala. Mudah-mudahan urang dihijikeun jeung Sayyidina Husain, jeung para penegak agama Allah, dihijikeun jeung Kangjeng Nabi di akhirat babarengan jeung ahli-ahli Allah, jeung para syuhada wassolihin. Amin ya robbal alamin. Ieu mah hanya sekelumit hartina Muhammad bin Nanapiah nyaritakeun bahwa nu terbunuh kutila ma'al Husain cek sakaol ieu ye 16 seluruhna. Nu 16, nu 16 ieu mah ieu adalah keluarga ahli bait, turunan Sida Hasan, turunan Sida Husain, yakni Habib Habib, Syarifah Syarifah nu 16. Ke kaol kadua ya sabaraha dan selanjutnya, selanjutnya, selanjutnya. Wallahu a'lam bissawab.